mitra anu mulia, bibir salhabi baseul kemeng. Anak peleduk jaya hasil ipis ujung-ujung meleduk di hareupeun nena pisan. Sakeneh tetra aya nu ngajanggele, sidik pangawakan lalaki nu gede wibawa turta meniku simaan. Make papakean sing sarwa harurung harera, ngantina baju jeung calana, jubah katut sapatuna parawati, warnana semu hideung lestri. Sirahna make makuta tina emas nu ditaretes ku inten berlian. Tinggi licar katojo ku cahaya nu datangna geuing ti palebah maneh. Lantaran salah pikir nyamun, cahaya nu nojo kana eta makuta lain cahaya panon poe. Cakakak eta lalaki sirinya kakak tarik naker, salah pikir gancang nukupan curi kencaka tuhu, kawas nu ngarasa ingis, mata bebes kekenang. Bagia datang ka nagara kaula salhapi, tetela cunuk kana waktu datang kana bangsa, ka nagara kaula kata tamuan ku bangsa manusia. Ngadangge anu ngajanggele hareupeunana, geus nyaweun kana panelah manehna salhapi herana. Ceuk gerentas hatena. Nah, geuning penyaweun kana panelah aing. Pada lain panggil dia yang mengarani deh. Muah itu penggawaan tadi mah. Tapi dah sih, dia mah kawas boga kalunguhan luhur. Goreng-goreng lagi panglima perang, cawa-cawa pati di negara ini deh. Memang bener salhapi. Adika keur adu harupan jeung raja di raja di negara. Kaula nu nelah Kangjeng Prabu. Aku ireng nunya krawati ngabahu denda di ieu nagara. Nah ieu kahirupan rahayat sakuna di ieu nagara. Kaula mere pangbagia ka adika, tamu kaula di alam kamanusiaan. Salhapi ikeun kasakitu kalina gawena colohok bengong. Manehna sadar basakeur kumalayang nyorang lalampahan anu pohara aheng. Si goreng si mana goreng ngajuk-juk ke alam sejen. Oh, lamun kitu mah aing teh geus aya di nagara siluman meureunnya. Gerentes hape salhapi. Sabot manehna keur mencerong Kangjeng Prabu ku ireng raja di raja di nagara kahuripan. Harita teh para mitra. Paingan aduh nagara ge meni sakieu hebatna. Sakieu hebringna wawangunan kitu geus moal salah deui we yeuh pasti kadatot. Jalan meni harara deh bararsih di saban tempat. Sagala rupa geus merenah dina barandina. Patamanan geus sidik diurus kalawan ku mati. Pantas daun pada miara pada ngamumuleh ku sagungna pangeusieun nagara. Betasa beda jeung alam aing, alam kamanusiaan geuning. Di alam kanusana puguh nu cacan. Angeus dilopea cacakan nu meunang ngabeuweunah ge teu sirik ku saban leungeun dirusak deui kitu. Barang salhapi sadar keur adu hareupan jeung pangawasa eta nagara. Cerok nyembah meni ajrih naker para mitra sadaya. Bok ngomong nemerakin kabungah pedah geus dibagiakeun. Ampun para lunu kasuhun da jemar pangak sami. Kangjeng Prabu mulya. Bokna meni ku bisa ngalap hate Prabu Bedu Ireng geus kitu pok nyusul tepus. Disimak di teh nu katela mah kisah habis. Bari nyaakeun cimah pangabaktos kaula nu. Yang aku ini saya mau bantu laksana duka, saya ubah ini si mati itu merojok dan saya harapan. Ngadai ngomongan salhapi numutuh matak nari kana ati, cakakak Prabu Beku Ireng serinya kakak. Pertanda bungah lain memegesan, sajabati kitu tibarang salhapi keur kumalayang kene oge. Eta Prabu tegas boga kacindakan bangsa manusia nurek datang ka manehna baris-baris jadi minantu pribadi. Sapada harita tuluy ditemerakeun ka salhapi kalawan daria. Syukur. Syukur bagja kamanyangan salhapi. Diri kaula bungah jeung bagja nu taya hingana geus kadatangan ku piminantu. Oh, atau moal para mitra. Pikeun sakedapan masal hapi ngemang kadu, ku teu nyangka tea Prabu Beku Ireng nu miboga nagara katut kadaton nu sakitu hebatna, ujug-ujug nganggap diri manehna pimina tuluy.
Cenok di salhapinya mah lebih ajrih bata mimiti. Gesrek tumanya bisa bisi omongan sang Prabu kurna herian wungku. Ngan kaburu ingetin kana omongan Pah Dabu. Nukung si ngajen treken lamun manehna atawa kiras taka diruyungan. Baris dipulung minantu ku Kangjeng Prabu. Dikawinkan kasalah seorang putrana kalawan menang milih mana nu dipisuka. Matur sewu nuhun laksa ke dikabingahan cun kanya pangangken salira Gusti Prabu. Ngimpen dianggir naon deh, ngimpen dianggir mandi cun coba miji si mabdi kenging kasih nugrahan deh. Dijantenkeun anggota negara kahuripan deh cun. Sakakak Prabu ku ireng serinya kakak. Katajiku bangsa salhapi nusakitu hadena jengnyana sahanurek nyangka. Namun salhapi wadalan tipi lemuran. Ditilek tina omongan nama abong kena ayah babasan. Basa tekudu meli nyahari takus ki salhapi. Dipraktekin ngomong menang reka dumasar kana kanyahona. Namun kaparangkin kirlala jawa yang boleh. Basa ki dalang hari tateh para mitra. Meniku katurutan kabe. Maksana basa-basa ki dalang teh katurutan kabe gitu. Dianggap cacap gesilih wanohkin salhapi diajak muru ka putre kakak putre. Tekudulu mampah atawa ngegunakin tutumpakan ukur diusap benget na wungku. Kudam palengin Prabu beku irengan ukur sakadet netra ges ngajang gelek di jero kaputre. Nyah bentah harita tului molotot mata si mete. Barang sidik si horeng ges ayah opat urang wanoja gelis rancuni. Enak hese taya hese layana. Narutup antep naker cacak meniraman pisang. Rupa nyi uneh kumalangka harita latwe poho. Kasilikin ku kagelisan pala putra Prabu Luir nupilih tadi. Para mitra anu mulia, surti salhapi geus kapicut kudu jadi anak. Prabu Luir gancang nemrakeun maksudna ka salhapi. Salhapi, kaulanun Gusti Prabu. Cek salhapi bari cedoknya pak. Sakumaha anu kusidagung di tepi kekadika. Sing sahabai bangsa manusia anu bisa naga datang ka nagara kahuripan. Baris di pulung minantu ku kaula. Tepi nodama Gusti Prabu. Ayeuna geurap rek pilih salah saurang. Di antara anak kaula jangpi pamajikan dengan Andika. Deuk nu mana deuk nu mandi karep Andika pribadi. Asal ulah opatanana kitu bisik beak. Dawuh timbalan Gusti Prabu naon rupi nu pambage tidak bae Gusti ku di simabdi. Katambi ku asta kali kasanga kali ngamurda sih. Neng bade wakca balaka we di simabdi teh moal kumawanjung ngaluhuran kersa Gusti Prabu. Cuma ngatang tos ke mesan wali didahukun kaji simak diri su. Tema salhapi para mitra. Api-api teboga pilih sok pada hati barang ogok-oge. Panon ges nilik kan jangkung letik kelampayat lir lau kumpai. Kusakitu hati Prabu Begu Ireng mungguh tambah kataji. Si horeng dinapalabah dinyanama. Salubung luhung na bangsa siluman anger bangsa manusia bisa ngungkulan. Beruh sadurung winarah bangsa siluman. Siriku manusia pantara salhapi geus kapacikeun. Nu antukna kapercayaan Prabu Begu Ireng sasa tamplok ka salhapi. Kitu deui pala putrana kawas lamun konang tur tadi ajrih ku Kangjeng Rama. Moa teu paboro-boro hayang dikawin ku salhapi. Dereka iwut kapincut kumaha tu para mitra salaku salhapi teh. Sok sanajan diukur ku kahirupan dunya mah. Sidik jalma masakat samalah nemrak pacabakan ge teu boga. Kajabati ngutak ngati kode. Arieuk anyong ka nagara siluman nu ceuk panenjo para wanoja. Sakabeh lalaki bangsa siluman taya nu tegep. Sedengkeun salhapi lamun dileungur cikidang jajar pasar datang ka nagara kahuripan bisa ditihkeun para hulu balang karajaan. Sabot keur tungkul ajrih panon salhapi ngeletan ka putra Prabu Beuirung nu pangawakan lampayat lir laukumpan. Kitu deui putra Prabu teh tibarang gok ujug-ujug ratu kahate. Kapentang ku jam paring asih nu ngabelesat tina teuteupna salhapi. Kawasna bae para mitra. Batu turun geusik naek kitu puluhan ieu dae. Geus karuhan salhapi mah kita tadi mula oge.
Geus daek ngan sasat kahalangan ku putra nu tilua, putra putri nu tilu, putri bae. Matak salah api-api teu boga pilihan, jadi tu nama ngaragangan kanu tiluan teh. Para nenek itu kakawasaan aya dina dampal panangan Sang Prabu. Katangtuan kumaceuk Prabu Kuhirang nutului harita para mitra nemrakeun ka salhap disakseni ku putri nu opatan. Kieu hadena mah atuh salhapi kaula sebagai prabu di nagara hayang boga anak katut minantu ku hade papasangan. Demi keur kalumangsungan rumah tangga nu baris disorak. Demi keur kareueus pangisi nagara lamun boga calon raja. Atuh Prameswari nusatata boh rupa boh wana. Adika geus nemrakeun mung mamilih salah saurang di antara nalain. Duh, bisa nyamal Gusti Prabu. Tema salhapi bareng jeung nyembah mani jeung dongko-dongko we pakating ku hayang kapake. Namun kitu mah. Ya kaula nu baris nangtukeunan, sok hidup kula geura maju. Dewi Citrasih ngarendeng jeung salhapi. Ceuk Prabu Bugu Ireng marentah kalawan tanes. Kalangeor teh wanoja gelis rancunit nu katelah Dewi Citrasih. Deupang meuni ngalangeor ka dia macan tinangan. Nyampeurkeun salhapi barang srog siap kabeubau pahang meuni nyego. Salhapi nepi ka malius. Geris teh para mitra bau pahang. Aduh, disampeurkeun ku nu geulis kieu mah cilaka ye barawargi mah ngaurang lajeng keneh. Prabu Bugu Ireng Surti pimanantueun teh teu kapincut ku Dewi Citrasih poh marentah deui tanesna. Gus Dewi Citrasih hidup munur. Aduh teu bisa majar kumaha para mitra. Sok sanajan ti baranggok ke Dewi Citrasih jol bogo we ka salhapi. Ari ku ingkang rama teu kapilih mah najan bari poharahan deui ge. Gancang e munur deui. Samalah tuluy lumpat ningalkeun ka putret bari inghak-inghakan. Dawuh aya di ratu, sabda aya di raja. Prabu Bugi Ireng teu malire ka ingkang putra nu sedih kingkit kalah marentah ka nusege. Ayeuna hidup Dewi Sekarasih maju. Kawasna Dewi Citrasih para mitra sarua. Kawas Dewi Citrasih. Barang meunang parentah ti ingkang rama Dewi Sekarasih ngalange orang nyampeurkeun ka salhapi. Barang sareng balieur salhapi ngabalieur samalah irung nage. Make jeung ngarenyuk ka ambe awak Dewi Sekarasih meni nyegok. Kajabat ti eta sakitu geulis rancuni. Ari geus pahareup-hareup pasidik tina liang irung Dewi. Anu rancuni teh para mitra Dewi Sekarasih aya leho monyetan kawastukeur salesma. Duh geura munur deui Sekarasih. Sabada Sang Prabu Surti kanu jadi anak masih keneh teu kapake ku pimpinan dunya. Teu beda jeung Dewi Citrasih harita ge Dewi Sekarasih tuluy ninggalkeun kaputren bari ceuk. Tapi kawas tadi Prabu Bugu Ireng teu kungsi malire kalah kamere parentah ka Dewi Larasawati. Ayeuna hidup maju Larasawati. Sabda Prabu tandesnakeun. Kakarage Dewi Larasawati para mitra. Oyageun awak hate salhapi meni ujug-ujug ngaleter. Sidik nya eta wanoja nu ti tadi keur dikeletan. Barang mimiti lange ora salhapi memeh-mehmehan surat. Bungah kan taya wates wangena. Najan teu kabiruyungan ngawinyi uneh meuhmi beunang pigantiunan istri geulis rancuni wir turunan para widadari. Ngasoh heula para mitra ngasoh. Thank you.
Mitra anu mulia. Barang serog harita salhapi joreng haparanju, geus hayanggep nyekel cangkeng anu paanur, cangkeng nulir papanti. Lamun seueuh anu nyaksian wae kawasna para wargi geus moalahan teu tuluy dirangkul di karentoran. Solono Dewi Laraswati sumolono kahareupeun salhapi anu kawas sarta hareukeun. Selengseng saliran geulis seungit meni awun-awunan. Gelenyuk imut kareueuh bari jeung ngadila sereret hate salhapi Jawa sumerere. Tutung ratu tutungulan harita teh dulukluk dan jantungnya. Kawas dula grek lebaran. Galindang soran ugiris rancunit na galindang basa tumanya kasal hapi bari tewelek maledau ke dimu. Cuma agera tantos ke kusahira kakang sal hapi. Nah jisim abdi teh kapilih janten nubaris nyerengan akang ngambah sagara ning hirup. Sarang hurip na sarta bagja sugeman. Pok na para mitra ditungtungan kusiringan hihi make dedenge. Gado salhapi nepi kanorok-tok ngan sidik lain kabulusan. Ieu mah jol goah we. Ari geus karuhan awak nepi paantel jeung nu geulis rancunit. Sanes goah sawak. Tapi teu burung salhapi nembalan sok sanajan sora haros hosna keur tur pegat-pegat. Geulis salira dumeli adihun. Nu geus ditiasa halanongan mana akang. Ngadadak wayang uyung ah yung hidup mana bita seperos pun lancip ngeduaan diri abdi teh kirang payu senyarengan salira kakak cek Dewi Laraswati ngalewa-lewaan buka pedasiun Dewi Laraswati ngejar tapi tetap pasiningan kerwak dengan dicetel ke salhapi ngomong haros hos jeng harewo salhapi nemrakin ke si hati ulah hidup sakian degelis dikawin pada dia pengumbarannya gimana kakak mah etas semuanya kakak teras kapi itu ku anjing geulis sumpah demi cek salhapi teu kebat bibirna kabur ditungkuk manten kudang paleungeun Dewi Laraswati bari dihuy teu nyarios kitu di nagara kauripan mah kakang kang jam ngerama bari semureuk ka salira kakang teh oh naon bari dina geulis tanya salhapi heran jalan kalintang di pahingna sok pamingi di lebet ieu nagara nyebat nami Satru Sang Rumoho. Tegeng pisan kakang biasa ngadongkapkeun pancabahya ka ieu nagara teh. Tapi ka ieu nagara teh ancur lebur urang raka. Bakatingku kaget satutas meunang katerangan kitu panon salhapi nepi ka molot. Beungeut tias tarang dadak sakal renung ku kesang ku kakaranyaho lamun nyabit-nyabit asma nu maha murung bening, maha murung penghalang. Nagara kahuripan baris ancur lebur urang raka. Tapi abong geus kapangaruhan ku cita-cita katut kahayang para mitra. Jadi jalma jegut ku jalana nu teu munasabah. Batan eling ka numur penghalang. Jiwa raga salhapi kalah tambah kalandep ka nu ngajanggelek Dewi Laraswati. Kaharti lamun salhapi nepi ka poho ka ditu. Tapi lamun tepi ka teu inget-inget acan ka Nyi Une, bentang ngalembur cikidang mah tetela. Kageulisan Dewi Laraswati teh geus daya bani. Ari Prabu Begu Ireng nyaksian ingkang putra Sumolono kasalhapi malah tuluy paguna mante bunga rutaya papadan lir kaguturan madu kaurugan menyantuti cenah kitu para wargi sadaya harita teh bari nyerengeh ngan kerles we leungit tanpa lebih ilang tanpa karana ninggalkeun kaputra kitu deui dulur Dewi Laraswati tekungsi kabagabagean padeukeun jeung salhapi tului ngereles lengit bati kabita nyaksian kumaha sapasang calon panganten tului yang sosok. Sa ditinggal kenana ku Prabu Begu Ireng salhapi katut Dewi Laraswati tekung si ingkah dari kajero kaputren. Tului ngobrol ngaler ngidul bari silih lenehan. Nung ira hati ku salhapi dipetakun kanyi itu. Kapan kadiena ku masarege meh saban putih kalaka silih toko. Sun kinten-kintennya urang teh tidak hari ini ngerti gulis tanya salhapi ngeprakin kata sabarana nah ini namanya kita pan terus pala renengan kakang Dewi Laraswati malik tumanya bari ngejemel ping-ping salhapi nepi kabur tapi bubuhan diciwit gunung gulis bari sasat gesti belak salhapi tenyerian tesi kalahkan waya tungtung irung Dewi Laraswati kok ngeprakin isi hati sun
Mungkin kuanya kau dengar itu, Lis. Di negara kakak masuk jantan kacapangan. The first lap. Siapa kuanya mah? Saya nonton at the first sight, gitu. Gitu. Namun jahat tu senyawa gitu lah. Cinta pertama deh semua. Dina pandangan pertama dah gitu. Salah abu jojo pakai bahasa Inggris. Udah gak paham kan. Sehingga nama para mitra laut parang minul lalajo TV di bumi nama Mbak Haji Kurni. Eta salah abu nabi kaki tuna para warga. Teka hartos abdi mah naon teh maksad teh? Oh, sakumaha nu diterangkeun ku Akang teh ada di jeung. Dina mung ngaran patetuk teh geulis. Samun kitu, cinta teh sok tumuwuh kitu na sabar diri urang apa? Mung ngaran patetuk ku ieu jajantung Akang mah dijora tuh. Sumeleh ke teras awor antara haneut jeung geugeun kitu. Teteup anyeut, teras rumus, tembus kana jajantung, sumarabah kana bayah kitu, parat dugi kana pangrasa kitu na. Menikuti asaan kan salhapi nyariosa pertolos para bujangannya. Dewi Laraswati muji sabalaka. Awak makin rada dilengahkan pok salhapi nemar. Mungi mung kajiri anjilnya ya kakang. Biasanya merakun lebeting mana aja gitu. Kayak Sri Nusani semua bujang-bujang tadi. Laras tate. Wantun disumpah gelis bujani ngaji. Demi. Nah, kakang telali deui. Kapan sanggup abdi ge kalintang di pahingna di nagara kahuripan sumpah bari nyebat nami satru sang rumuhu. Cik Dewi Laraswati mepelingan kasalahapi. Aduh, hapunten geuli, hapunten saya dosna sung kakang silap sung nanging kakang hoyong terang we saanu dan nenu disebat sang rumuhu teh geuli nah tuang ibu ada nabi tuang eyang teh teh salahapi tumanya ka Dewi Laraswati. Pedah meniku remen nyebut sang rumuh. Daria ku Dewi Laraswati dibejakeun ka salhapi. Sang rumuhun teh nu nangtoskeun huripna patina rahayat sareng para pangagung di nagara kahuripan, kakak. Satruna nu didamel sesembahan bangsa manusia. Oh, kakang mana bae terang atuh dah. Numawi saparantos uninga kakang ulah dugi ka lali deui nya. Inggih abdi mah sang rumuhun bendu tinangtos di nagara ancur, ancur lebur kakak. Kalabat diri kakang baris perlayang ke. Cik Dewi Laraswati lebih tandes deh. Salhapi nepi kapias alatan rewas karirih naki. Meh-mehan asa kalepasan sumpah ku asmanu maha kawasa. Lantaran bisa disebut geus jadi kebiasaan manehna. Sok sumpah ku nyebut asma Allah. Lain pedah manehna jalmanu leket ibadah. Sabalikna sumpah na ukur dipake kebiasaan. Sok sana jangan ngena hiji perkara. Nu tekengi ridho ti Allah. Niti wanci nu mustari ningcak mangsa nu rugi. Nya salhapi jatuh kerami dikawinkeun ku Bah Dabung salah saurang rahayat nagara Siluman kahuripan. Nugeus kapapancenan kurah narima tur nganteur sing saha bae nu golongan manusia. Nu boga maksud nyar dunya barana ku jalan teu. Rohaka oge perkara kabungah Prabu ireng kabiruyungan minatuan ka bangsa manusia.
dipestakeun agen nepi ka 7 poe 7 peuti numutkeun waktu di nagara kahuripan para warga. Katara harita masalah pinyaksian pangeusi nagara, norek nemongkeun babakti ka sangrunung, bari nemongkeun kabungah ka sapasang panganten. Datang ti suklakna ti siklukna alit ngeungkeuy ngabandaleut ngebat-ngebat nyatang pinang. Bari taya nu keupat kabeh marawa pangabakti ku rupa-rupa bahan kaolahan. Balandongan meh diadegkeun di sabudeureun alun-alun nagara. Geus puguheun panggung mati sabanjuru alun-alun diadegkeun tohagana. Disayagikeun jeung mintonkeun, jang mintonkeun rupa-rupa hiburan. Ngan salhapi rada heran parawat. Basa katenyo kumanehna rahayat nagara kahirupan, kahuripan, leumpang meni karancang-gancang teuing. Sabeng batan geus sidik kawasting siririk bari taya nu bisaeun ngalieuk leumpang bari ngungkuk teu beda jeung bae. Satu tas pesta 7 poe 7 peuting lekasan salhapi nyorang mangsa oleng panganten jeung Dewi Laraswati. Harita paramita anu keur diri salhapi mah jadi mangsa oleng panganten kadua kali. Ngan pohara bedana lamun dibandingkeun jeung harita. Oleng panganten jeung Nyi Ito da puguh aya di jalma pada-pada masaka. Cukup ku nyacapkeun ka sono teh dipangkeng butut kasur lepet sibut oge asa barau teu puguh. Sedengkeun mangsa harita oleng panganten jeung Dewi Laraswati mah aya di jero kamar kawilang kubluk ablak. Di kasur empuk, di sepreyan bodas ngeplak, di kubeng kulambu nu teu kurang-kurang enak. Nya munasabah lamun salhapi nepi kalat poho kana sagala galana. Anu kapikir tayalian ti kumaha carana sangkan bisa ngahotal naon rupa nu matak nyugemakeun jeung Dewi Laraswati anu geus resmi jadi pamajikan. Para mitra anu mulia. Aya paribasa ngojayan patikang tikang kiwa didap dadapangan di basisir enak bari nyawang lamak warna bodas memasihan kesika busrik sri nyangkeun hanaang rongkah nu geus rada heubeul karena panku salhapi tuluy kumalayang kaluhureun katumiri nu kubungku cacap nyiptakeun sugema lahir jeung batin sabot keur oleng panganten salhapi geus lain caritakeun betahna di nagara kahuripan teh. Asa norek teu ngarasa bantah atuh para mitra lamun salilana disenangkeun dihormat-hormat didama-dama naon rupa pangabutuh nyampak atawa ngahaja diayakeun teu kudu dieur tujuh kurili kawas keur hirup laki rabi jeung Nyi Ito kan kehilanan para mitra di nagara kauripan mun urang kitu da ieu masalah abdi teu beda deui para wargi mun urang mah sok sanajan disenangkeun ge kehilanan malah urang istighfar astagfirullahalazim para mitra. Aizalabi waduh akhumat. Nah, urang teraskeun. Bari teu kungsi sadar naon rupa nu karanapan di nagara kauripan. Aya watas aya mangsana geus diugeran ku Prabu Beku Ireng sawatara waktu lilana turunan manusia bisa hirup di nagara kauripan. Nepi ka jaga, jaganing jaga lamun geus nepi kana ugana. Kudu balik deui pikeun satuluyna baris jadi salah saurang pangeusi eta nagara jeung salalawas. Nya cunuk kana waktuna salhapi kudu balik deui ka alam kamanusaan. Da satanira ge karep Prabu Beku Ireng lain rek neangan piminan tuen wuku. Tapi nyar pibaladeun ti golongan bangsa manusia nu baris jadi pangeusi nagara siluman. Ngajak manusia sangkan samiu ku tata cara kahirupan bangsa siluman. Salhapi disaur ka balayeung dititah ngadeungeus ka Prabu Beku Ireng. Dibarengan ku Dewi Laraswati Pojodeno pamajikan anu para mitra sadaya. Anu ngalampaya disagigireun kagelisanan ali petika batanyi uneh bin matasin bentang lembur cikidang. Thank you.
Putra kaundang. Sok sanajan hemeng keur memejehna sono bogoh bari nyacapkeun oleng panganten. Teu burung oge salah pinohonan panyaur sabda Sang Prabu. Jadi undang-undang pikeun sakumna pangeusi nagara. Koloyong ini paduduaan jeung Dewi Laraswati. Muna muruk kabalayu. Barang anyog tetela sajabana ti Prabu Bugu Ireng oge para budu balang nagara kauripan. Geus merbayaksa kawas nurek ngayakeun sidang paripurna. Geus nyawalakeun perkara nu pohara penting. Sok geura diuk salhapi. Cek Prabu Bugu Ireng marentah kalawan daria. Kamu timana drama Prabu? Ema salhapi bari cedok nyemah nurutkeun tata krama di eta nagara. Geuk dina korsi lapis emas dihareupkeun para ulu bala. Ngareneng jeung Dewi Laraswati teu boleh jadi panitenan pedah leuwih geulis batan samemeh dikawinkeun ka salhapi. Pikeun sawatara jongjongan mah para putra. Prabu Ireng canemrakeun naon rupa perkara nu ngalantarankeun salhapi dititah madep kalah ka ngahuleng ngaraga meneng. Kawas nu keur bingung nepikeunan pedah kajudi sapasang panganten keur meujeungna maske. Tapi salaku Prabu nu kudu mere tata contoh taat ka hukum-hukum katut pelaturan nagara. Sakumahana beurat na misahkeun nu jadi anak katut minantu. Tina kaayaan keur silih pika sono taya di jalan diwati kudu maksa. Leuleuy keudeu atra pertela ngong narpati ti nagara kahuripan ngalahirkeun. Kaula ngahaja menta sangkan adika datang salaku. Yalian deuk ngalaksanakeun palaturan nu kudu dipitungu digugup tur tadi mumule misafungna pangeusieun nagara kaasup diri kaula pribadi salaku Narpati. Teu milodam Rama Prabu salhapi mairan bari teu poho nyembah tanda pangabakti kanu jadi mitoha. Syukur bagja kamanyangan anika geus leuwih ti heula ngarepi kumaha kuduna. Kula mere conto karahayat sakumna ngoni ngalaksanakeun palaturan nukis jadi undang-undang nagara. Sok sanajan kaula ngarasa beurat nembrakeun anak ka adika tapi bisa nanyeurkeun hukum di nagara tapi jalan nu kudu dipetakeun nya tungut kana undang-undang. Jadi ku adika geus kahar ti salhapi. Bino damel sunah Mang Prabu. Simadi parantos ngartos salira Mang Prabu janten surito dadan. Rumang sunah hukum di nagara. Tema salhapi ujug-ujug pertengkang. Sok padahal kapan maneh ngalain jalma dukung si menang didikan luhur. Sakola rakyat ge tiba ukur nepi ka kelas opat. Kitu ge meni seuseut-seuat saban dibagi rapot. Angkana teu boleh ruhay. Loba teuing nu ditulis ku Mang Sibeureu. Tapi ari harita lir jalma luhur didikan hati-hatikan. Si horeng si mana horeng perbawa ti alam kahuripan. Kahirupan hebatnya. Alam kahirupan di nagara siluman najan salhapi pribadi canyaho kasup siluman naon sakabeh pangeusi nagara kahuripan. Kupanema salhapi Prabu Bugu Ireng bungah amarwata suta bungah kagiriki. Meniku kaparengkeun boga minantu keur mah para mitra golongan bangsa manusia katuruk-turuk pintra nyarita. Kitu deui sakabeh para hulu bala muji tur tamari nureus. Semoga balad anyar pertengtang turta mericapetan lir orator. Lamun adika kahati diri kaula dibeda kirayat sakumna urut tungut kana undang-undang nagara. Kaya hokeun ku adika salhapi disabrak adika abus kayu nagara pangpangna sabrak adika jadi minantu kaula. Dari adika geus jadi salah sahiji pangeusi nagara. Dah itu diantara Tanes Prabu Bugu Ireng membari mencerong ka salhapi. Cedok salhapi nyemah para mitra pok ngomong dari anakar ngomongnya ka waktu senang ka ujeng sep para mitra rubina dugi ka dieula carios nyambung nu judulna nyaeta Gan Salhapi karangan Wan Ahmad dina bagian kalima. Apunten kalima, katujuh perawargi sadaya apunten. Dina bagian katujuh sang sekali mabu. Ite bagian katujuh, carios nyambung judulna Gan Salhapi dina bagian katujuh. Mang Jaya sapara kancana haturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Mangga tu para mitra sanes kirang sono wilujeng kantun bae permias.